فتيات اليوم كفاكي تركاضا خلف سرابي عودي نحو. Di antara pasunahan pikeun jalma anu keur buang hajat, baik hajat kecil ataupun hajat besar, sunnah qadaul hajat ulah dihandapeun tangkal anu keur buahan. Tujuannya diantaranya untuk menjaga buah yang jatuh supaya jangan sampai terkotori. Lamun handapun tangkal buah nuker buahan bersih, itu di mana-mana aya buah mulagrak masih bisa dimanfaatkan. Tapi lamun handapeunana kotoran malulu, luhurna umpamana tangkal balimbing teohonana atawa tangkal buah asa lagran crut langsung nyecep karena kotoran itu boro-boro jalma monyetnya moal daikeun mulut karena bau karunya kajalma nu sok ngalap manfaat karena buah-buah anu lagran, maka sunnah ulah handapun tangkal buahan. Kumaha lamun aya jalma maksa ngompol atawa ngisi teori tangkal buahan dengan tujuan ngaberak, berakna berak alami supaya langsung karena berak naon organik pupuk organik umpamana langsung. Nah, itu tergantung upami tangkal na tangkal anu sorangan. Awas, upami tangkal na tangkal anu sorangan maka eta hukumna makruh. Tapi lamun tangkal nu batur itu tafsir. Lamun nu boga tangkal naridoeun itu tetap makruh. Tapi lamun nu boga tangkal na teu ridoeun maka hukumna haram. Eta tangga boga tangkal buah tuluy keur buahan, tuluy urang ngising teh ohon tangkalna tanpa sepengetahuan jalma nu boga tangkalna oge teu dikanyahokeun ridona maka hukumna haram. Sekalipun itu di kebon, sekalipun kebon batur, yen urang ngising di kebon batur sanes milik urang tanpa bebeja hukumna haram. Malah mun bebeja heula mah mangga, man. Nah bisi kapan-kapan rek ngadan ngising ka kebonna bonang tanti mangga rek roman ge pupuk organik. Itu lamun kitu mah beunang. Nah, tapi sekalipun dibeunangkeun lamun sampai handapun tangkal nu buahan mah itu makruh. Kumaha lamun tangkalna teu buahan, eta mah teu naon-naon. Lamun jalmana memang gitu. Wala yastaqbila. Oke. Di mana-mana jalma keur ngompol atawa keur ngising sunnah ulah madep. Ulah madep ka mana ainal kiblat kana datiyah kiblat. Wala yastadbiroha. Oke, ulah nukangan ka kiblat. Oke, sunnah ketika orang buang hajat baik hajat kecil ataupun hajat besar jangan menghadap kiblat ataupun membelakangi kiblat. Ya fi ghairil mu'ad. Lamun orang buang hajatna lain di WC, bukan di tempat-tempat yang disediakan. Seperti buang hajatna di tempat anu terbuka. Umpamana orang buang hajat di lapangan. Maka ulah nyanggarep mulon, ulah nukangan mulon. Artinya ulah madep kiblat, ulah nukangan kiblat. Malah dina tempat nu disadiakeun mangga, atawa dina tempat nu terbuka, tapi orang neangan tempat nu beulah kulon urangna aya mungkal, itu mah teu naon-naon. Asal memang aya hahalang nu ngahalangan antara urang sareng jarak mulon. Umpamana aya 2 siku atawa 3 siku. Anu saengga antara urang sareng jarak mulon sareng beulah kulon arah kiblat kahalangan. Itu teu naon-naon. Tapi lamun terbuka belas
bari komo orang lamun buang hajatna tataranjang itu wayuh romani haram lamun yang hareup kiblat atawa nukangan kiblat. Malah di WC, di WC mah. Cuman sekalipun di WC alangkah indahna jeung hadena lamun WC ulah sampai yang hareup ngulon atawa yang hareup ngetan, ulah yang hareupan ulah nukangan. Ngawesena yang hareup ngidul atawa yang hareup ngaler. Itu lamun kira-kira tempatna bisa. Nah, jadi awas ulah sampai yang hareup mulon. Nu yang hareup mulon naonna etana. Jadi ulah sampai yang mulon. Etana naonna pupulna atawa dukurna. Kamu lamun bari nonggeng mah. Jelas nonggengan arah kiblat. Nonggengan arah kiblat. Kumaha lamun aya jalma dadana memang yang hareup kiblat, tapi parejina dipalengoskeun ngidul atawa ngaler. Palawis taqbala habis sadrihi lamun aya jalma madep ke arah kiblat tapi dadana. Wa awwala farjahu minha sementara parjina mah dipalengoskeun ti arah kiblat. Summa bala tuluy ngompol biadurro eta mah teu naon-naon. Benar. Aya lalaki mah khusus contoh lagi lalaki. Aya lalaki yang hareup ngulon di WC umpama atawa aya lalaki yang aya ngompol di jalan. Kari-kari ulah-ulah kemampuan itu aya tempat anu memang sumput akhirna di sawah ngompol. Di sawah ngompol lamun umpama pas arah kulon memang belas aya galengan hanya belah kidul umpamana roda luhur. Jadi geus teu bisa lamun urang umpamana hayang kahalangan antara urang jeung tuan karena roda luhur belah kidul atau belah kaler. Akhirna dada urang memang yang hareup kiblat tapi si otongna dipalengoskeun. Palengoskeun sagiyu. Akhirna cer baingan ngaler itulah yang benar. Asal ulah mengajarna ke arah kiblat atau ngidul plek mangga. Kalipun dadana yang hareup ngaler. Bi khilafi aksi kumaha mun sabalikna mah teu beunang. Dadana mah ngidul tapi si otongna ngulon. Eta mah teu beunang. Atau anu hayang kitu awewe, oh impossible. Karena anu memang elastis, tur praktis, ekonomis ya nu lalaki. Bisa kemana-mana. Itu maka wala yastaka oge sunnah ketika orang ngompol atau ngising urang bari susuran ulah bari disikat atau ulah bari ngabersihan ulah diteok kewewer bari kamu lamun bari ngising aya awewe kakurangan tuluy geus era kudu mangkat sapola akhirna sakaligus brok kakamar ayam ngising kok KWC begitu KWC disikat encan segala rupa encan ayam bersut baru disikat. Nah itu hukumna makruh. Kenapa makruh? Li'anna buyuri su'an nisyan, karena buang hajat bari susuran seperti buang hajat bari disikat itu mata ngawariskeun kana pohoan disiterek pohoan. Itu mah lamun keluar pohon dirasa antos di baju. Jadi tak ngawariskeun kana pohon, ajeuna ngapalkeun pohon deui. Yang kalakuanana bari disikat. Itu yulisu anisyan. Mata ngawariskeun kana pohon. Wala yabzuqu fi baulihi oke. Ulah sok nyiduh
karena ompolna. Di mana-mana orang ngompol ulah sok diciduhan ompolna. Enggak mudah leutik. Da leutik mah cenah sok dihajar. Lamun ompol napa campur jeung batur itu sok diciduhan cenah. Bisa jadi nah, justru ulah diciduhan. Ulah nyiduh karena ompol orang atau ulah nyiduh ketika orang keur ngompol fa innahu yukhafu minhu afatun karena dikhawatirkan bisa terjadi pancabaya. Pancabaya naon? Annahu yatawallatu minhul waswas. Nyiduh bari ngompol atau nyiduh karena ompol itu mata kawariskeun karena waswas. Karena waswasan. Oke mata kawariskeun karena suprotal asnan. Mata kawariskeun karena konengna huntu. Ari koneng kulit mah boke ade. Di mana boke koneng huntuna. Koneng huntu nu angel disikat. Jadi yen jalma sok nyidu karena ompol, maka itu mata kawariskeun konengna huntu. Koneng huntu lain karena kotoran. Tapi koneng huntu memang karena geus watak huntuna boke koneng. Itulah ngompol sok bade diciduhan. Wa ayyaqula inda dukhuli oge sunnah ketika orang masuk ka jamban ka WC ka kolah bari maca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Yen tempat kotor itu tempatna setan. Setan itu betaheun cicing di WC, di kolah, anu kaloton. Maka meme asup kurang nyalindung ke Allah supaya dijaga. Bisi begitu asup ditakol. Menceng ditakol. Kalau mungkin ngompol di cetrek. Betot. Ngompolnya kan di juru ayah super ngobrol setan. Umpamanya pas keur ngopi di setanan. Setan keur ngopi di WC kali-kali diompolan. Orang kawaran cipta barang jujur juasan aja disindrek. Wah begitu disindrek pelendung langsung. Maka anda perlindungan Allah tina gangguan setan lalaki atau setan pika. Wal khuruj oge sunnah ketika keluar bari maca ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anil ada wa 'afani. Baca naon? Ghufranaka alhamdulillahilladzi adhaba 'anil ada wa 'afani. Itu doa keluar di WC. Katawa orang tutup qadil hajat. Ghufranaka ya Allah aku mohon ampunanmu. Alhamdulillah semua puji milik Allah. Alladzi adhaba 'anil ada. Dan yang telah menghilangkan rasa sakit dariku. Orang mah hayang ngompol nyeri, hayang ngising nyeri. Begitu tos keluar pola kata los. Betul tiis langsung. Dihilangkan ku Allah kan nyeri betul. Eta kan nyeri betul hilangna sanes karena keluar leak teh keluar tai sanes. Tapi ku Gusti Allah. Keluar kata itu bisa menghilangkan kanyeri. Nah, maka orang hatur nuhun ka Allah Gusti hatur nuhun. Ieu kanyeri beuteung tos dihilangkeun ku Gusti. Atawa jamaah yang ngompol ditahan nyeri beuteung. Begitu tos cur keluar tiis. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anil ada wa 'afani. Oke Gusti tos ngawaraskeun ka kuring. Nyalametkeun ngawaraskeun tina nyerina beuteung. Nah, maka syukuran wa ba'dal istinja. Oke sunnah setelah istinja seseorang berdoa kepada Allah. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal nawasi. Allah Gusti sucikeun hate kuring tina kamunafikan. Oke muga-muga Gusti ngajaga farji kuring tina kagorengan tina perzinahan. Jalma keluar di WC. Apa doa yang pertama diinginkan agar hati terbebas dari kemunafikan? Artinya bahwa padahal orang tas suci dohir,
orang ngompol, orang ngising, tuluy cecewok itu adalah cecewok dohir. Ada yang terpenting tina cecewok dohir naon cecewok batin. Ada yang terpenting dari membersihkan dohir. Apa? Membersihkan batin. Bahwa ada yang paling penting di samping kubul dubur dibersihan naon? Hati nu paling penting. Makanya diperintah kurang tohir qalbi ya Allah sucikeun hati kurang. Tina naon? Minan nifaqi, tina kamunafikan. Kamunafikan dalam beragama, kamunafikan dina beramal, kamunafikan dina akidah, apalagi kamunafikan dina agama. Apa munafik? Munafik itu nyumputkeun kagorengan dina kahadean. Antara lidah dan hati tidak selaras. Lidah berkata aman tu, sementara hati teu ngimankeun. Itu ngaranna munafik. Diri mengaku cinta Allah, sementara akhlak lebih mencintai dunia. Itu ngaranna Munafik. ngaku cinta ke Allah tapi tidak ibadah, munafik. Oh, dari cinta ke Allah mah mesti senang ibadah. Ngaku seneng karena agama, ngaku seneng ngabela agama, tapi teu seneng ngaji, bohong. Karena yen jalma ngaku seneng karena agama, kudu seneng ngaji. Karena ngaji adalah membela agama, jihad fisabilillah itu di antara ngaku ngaji. Ngomong, jalma ngaku cinta ka Rasul, tapi geuleuh ka para ulama, hatena itu ngaranna Munafik. jalma ngaku cinta karena Islam, tapi teu cinta karena santri. Wah, itu termasuk benih-benih munafik. Karena kalau orang mencintai Allah akan mencintai Rasul. Kalau orang mencintai Rasul akan mencintai para ulama, karena ulama adalah warisan Rasul. Dan kalau orang mencintai ulama, maka orang akan mencintai anak buah ulama, yaitu santri. Maka mencintai santri, mencintai ulama. Mencintai ulama adalah mencintai Rasul. Mencintai Rasul berarti mencintai Allah. Lain teresep berarti sama ngaku resep karena agama, tapi kesenang berjamaah, itu khawatir. Memang ngaku resep karena menangkan pahala, tapi tidak berjamaah, khawatir. Karena berjamaah mata gampang menangkan pahala roh. Jadi tidak berjamaah lagi. Antara resep karena berjamaah itu antara benih-benih ciri. Jadi mana? Wahasin farji. Oke ya Allah, moga-moga jaga farji kuring ulah sampai ngolembar pemati-pati. Mesti moga-moga jaga, dikunci, diborobol, ulah sampai ngolembar. Karena si eta lamun geus ngolembar wah bahaya. Jalan-jalan. Bahayana bisa menebarkan benih-benih. Ngolembarna tuyul itu memang bahaya. Tapi kan ngolembarna tuyul mah hanya ngabahayakeun kana duit. Bahkan bisa menangkeun duit. Tapi ngolembarna si eta, si Parji. Bahaya. Maka orang minta penjagaan ke Allah minal fawahish, tina kagorengan, tina perzinahan, supaya ulah sampai seeta asup karena salian sarangkaan. Nah itu diantara adab-adaban jalma anu buang hajat, baik hajat kecil ataupun hajat besar. Ada lagi banyak. Di antaranya pasunahan dina istinja hiji bil yasar. Oke, sunnah ketika orang cecewok kuleungeun nu kede. Lil itba. Kumaha mun cecewok kuleungeun nu katuh makruh. Bahkan ceuk sakala haram. Karena dolim. Lamun katuh mah lain paranti cecewok, terkecuali zamanna buntung hanya boga leungeun katuh
katuhun nu kadena buntung itu mah mangga karena mampuna hanya kuleun anu katuh. Oke. Termasuk di antara sunnah dina cacawak, sunnah ketika cacawak al-i'timadu alal usbu'il wusta. Anu ngabersihkeun jajangkung di mana-mana orang tercacawak. Karena ku jajangkung leuwih gampang ulah ku jempol, angel. Umpamana orang tas buang hajat besar, tuluy cacawak. Nah, anu paling ngeunaheun ku jajangkung tengah seret. Nah, kucinggir ulah bisa asup. Letik tadi. Nyata kubus tok. Jari tengah. Oke. Di antara pasunahan dina cacawak wa taqdimud dubur liman yastanji bil hajar, lamun cacawak na make cai itu sunnah nu dibanjur nyaeta kubul heula tuluy ka kara dubur. Tapi lamun susuci na make mungkal sunnah sabalikna nu dibersihan dubur heula tuluy ka kara kubul. Jadi lamun orang susuci na make cai sunnah nu pertama dibasuh teh pama contoh orang isi, maka sunnahna nyacawakan kubul heula, nyacawakan lawang hareup tuluy kakara nyacawakan lawang tukang. Tapi lamun susucina make mungkal atawa meper sunnah nyaeta nu dibersihan dubur heula ku mungkal engke sabada dubur kakara kubur. Kenapa? Karena bisa kaburu garing. Engke lamun kaburu garing maka teu beunang urang teu bisa urang meper. Itu lamun susucina make mungkal, sabalikna susuci make cai. Oke, wadal kuyan sunnah di mana-mana tas cacewok nyaeta ngabersihan leungeun nyaeta ngosok-ngosok. Oke. Wa yusanu ayastabri aminal baul, sunnah ketika jalma ngongkol istibroh nuntaskeun dina ngongkol. Ku cara naon nuntaskeun dina ngongkol ditanahnu ku cara dedehem tapi 3 kali. Dedehemna dedehemna serius. Gitu. Jadi ngongkol itu mah tapi tarik napas heula. Nah, akhirna bisa mata nurunkeun kana kokotor anu masih nyesa dina jalan-jalan baul. Jadi lamun tas ngompol sunnah dedehem, tapi memang dedehemna ngajawab lah. Tilu kali. Oke, sunnah lamun pikeun lalaki wa nasruh ngurutan. Jadi diurut. Supaya naon? Supaya tuntas. Diurutna ka mana? Kaluar diurutna teh. Di jero kaluar. Lain di luar ka jero kade. Salah itu. Kumaha urutanana? Digigir serat bari dede. Tujuanana supaya bisi aya kokotor nyaeta kokotor ompol nu mas aya di jero nu matak bahaya ketika urang nangtung ka aing netes teh. Jadi lamun urang dina sabada ngompol teu ara istibro, teu ara nuntaskeun bae ku dedehem atawa ku diurut, itu dikhawatirkeun engke urang tas kitu wudu tuluy urang berangkat, begitu berangkat Pak cerat di jalan keluar, akhirnya keluar najis, orang wudu ngaganti deui wudu deui, maka dituntaskeun. Ngompol urang ngaku cara dedehem, lalaki arek pamaga diurut, arek awewe di mana-mana tas ngompol dedehem. Tapi awas dedehemna sing salegep ngajawab supaya katarik kateo. Lamun dedehem biasa buat. Dedehem nu serius. Dedehem second emang ada dedeman cawe teh santai. Ari ada dedeman sari mah Jadi batak. Di mana dedehem serius? Jika dedehem nu can kabagian takdir.
dijeleun. Supaya katarik, katarik. Nah, kenapa ini sangat penting? Karena banyak sekali orang-orang yang disiksa di alam kuburnya karena gegabah dalam istinjanya. Suatu ketika Rasul ngaliwati kuburan. Kari-kari kadengil dina kuburan terus ceceritan disiksa ku malaikat. Akhirnya Rasul neangan palapah korban upasin ditemlek. Sahabat itu Rasul ngadoa. Sahabat ngadoa ditanya ku sahabat Rasul, kunaon eta? Oh, disiksa. Kunaon dia di antara dosana gagabah. Lamun tas ngomong. Dicer jur-jur nangtung langsung itu bahaya. Kena istibro. Karena mesti engke terkadang di mana-mana urang leumpang aya nu karasa keluar. Talamun aya nu karasa keluar itu perlu kurang ditinggali. Bener tanda keluar. Talamun bener keluar ternyata base, nah itu berarti sesa-sesa ompol nu keluar wayahna wajib dikumbah, lamun kana pakaianna wajib diganti. Kumaha lamun aya jalma was-was hanya rarasaan. Aya jalma tas wudu. Sabada tas wudu tuluy nangtung, tuluy lempang rarasana nu keluar. Tuluy di jeuleum eta ulah di jalan di jeuleuna. Ulah keras aya nu keluar langsung dibukakeun. Bener tante. Lamun ternyata diilikan garing, tuluy tas kitu karasa diilikan kok garing itu berarti was-was rarasaan. Tapi yang keluar bener aya nu keluar, maka itu bisa mata ngabatalkeun wudu. Oke, nu kaluarna hukumna najis. Maka sunnah ketika orang ngompol istibro artina nuntaskeun ku cacara dedehem. Oke, wanat rudakar ngurutan dakar tapi bilutfin ngurutanana alon. Ulah tarik deui ka anu. Cuman beda jeung ngurutan bitis nu nyeri. Ari ngurutan bitis nu nyeri mah tarik, bahkan terkadang dikelean. Olah beneran. Cuma nyerutin. Alon-alon. Waya setaliku bi ikhtilafin nas wa qila yajib bahkan cek sakaul hukumna wajib istibro sabada mongko. Wa yusannu ala yastanjiya bima inti mahalli oge sunnah ketika orang ngompol tuluy rek cecewok itu pindah tina tempat nu aya ompolan kana tempat nu teu aya ompolan supaya orang cecewokna teu aya tetesan anu campur sareng najis bisi netes kana pakaian urang. Bahkan lamun bisa mah dibanjur heula. Orang ngompol, kari-kari pada cecewok maka bekas opola banjur urang. Ulah langsung orang dikumpah, pamalah orang nambari nangtung. Umpamana jur-jur aja masih cair antel karena opol, netes karena pakaian orang maka pakaian orang jadi muta najis. Tapi dibanjur, cair opol. Nah, lamun orang derek pindah. Nah, syukur pindah orang tina eta tempat nurut ngompol karena tempat muslimin ketika orang rek cecewok. Oke, wa yusanu ala yakula wa la yashraba sunnah ketika orang buang hajat ngompol atawa ngising ulah bari barang hakan. Pamalah mun ngising tidur barang hakan diteo keluar. Bahaya. Wa ayajlisa ala murtafiin. Oke, sunnah ketika orang ngompol diuk dina tempat nu luhur. Wa la yaqula qaiman. Oke, ulah ngompol bari nangtung. Sakumaha cek orang budak-budak TK la ya bulanna ahadukum kok iman apal kana budak TK ari keur nang diajar TK la ya bulanna ahadukum kok iman janganlah kalian ngompol dina kaayaan ada. Oke, wala yastaqbila syamsa wal qamar sunnah ulah madhep kana mata poe atawa sunnah ulah madhep kana bulan. Wala yadkhulul khala maksyufar ra'si oke sunnah ketika orang asup ka WC atawa ka khala itu ulah nutup ulah ngabuka sirah tapi nutup sirah ereko. Now andu ereko
benda naon bae lamun sampai teu aya ya berarti tutupan bulan pamana orang kan ngising. Nah, di mana-mana orang ngising sunnah dinasirat teh ku urang ditutup. Geus aya nu asup kana embun-embunan. Oke. Wala hafian ulah nyeker sunnahna make sendal tapi sendalna sendal anu bersih. Beunang sendal nu kotor lamun tempat nu sorangan. Lamun tempat umum, tempat umum lah. Seperti tempatna babarengan, samun babarengan ka WC make sendal kabeh bari kalotor, justru matak nambahan kotor. Itu sunnah. Sunnah pakai sendal. Wala ya'basa oke sunnah. Di mana-mana orang keur qadil hajat ulah bari ulin, bari alung luar. Atawa bari ulin karet, atawa bari ngulinan naon bae, bari ngulinan HP, chattingan. Sampo di kola, da sieun ka nyahoan. Di kola ayu chattingan bari nama bari. Pas ke chattingan jeung bae. Lagi ngapain deh? Balas lagi happy. Kena hujan. Sunnah. Ulah bari ka ulin. Malayang dulu ila kharij. Oke, ulah sepi deuleu naon kaluarna. Ulah setiap keluar. Terus juga kitu ieu moal beda. Illa limaslahatin terkecuali memang ada tujuan. Seperti tujuan naon tujuan keur naliti karena kesehatan urang. Umpamana urang boga itu penyakit. Tuluy urang ka dokter. Cek dokter nanti coba umpamana urang boga penyakit mun ngencrut umpamana. Ngencrut tuluy urang meriksa ka dokter, saur dokter ini obat diminum. Tapi kalau nanti satu kali minum ada perubahan kira-kira mencret enggak umpamana. Kalau sampai ada perubahan makin kintal berarti cocok obat ini. Nanti tidak usah diganti. Tapi kalau tetap encer nanti saya ganti obatnya kata dokter umpamana. Akhirnya setiap orang boloro katanya kurang dijeuleuh. Umpamana encer tanto itu mah karena aya kamaslahatan. Tapi lamun teu aya kamaslahatan maka makruh jalan barang nu kaluar ti urang. Karuyatil hajari fil istinja jika ningali mungkal nu urut meper. Tadi ulah jalan. Serot. Itu makruh. Wa alla yakshifa saubahu syai'an fa syai'an illa liutin. Oke, di mana-mana orang rek ngompol atau rek nyising buka pakaianana tapi saeutik muka keun sarungna kudu sesuai jeung kaayaan urang bari dieu. Urang beuki teo sarung beuki luhur, beuki teo sarung beuki luhur, beuki teo kakara, geus diteo kakara beral kabeh. Artosna urang dibuka. Ulah masih nangtung. Keur mangge sing di Cimuncang bari nangtung geus dibuka pun. Urang tutup dibuka kenana sesuai orang bari dieu beki luhur syai'an fa syai'an wa ya sadila saubahu kadzalika indati sholatin. Oke, pakaian ulah sampai ting rarumbai kaluhur. Oke, sunnah ulah bari ngobrol. Kemala umpamana orang di WC bari ngobrol maka fusya alaihi minal jin. Di khawatir bisi digoda kucing karena rubusun. Aja mah ka WC ngobrol, bahkan patarik-tarik eta jin rubusun. Mari ajina boga keluar. Coba di aing rubus ke head. Akhirnya disindre kucing. Repeh. Makalah orang kerja saya ulah bari lobang ngobrol. Oke, tadi ulah ditinggal itu malam orang sok ningali karena barang nu kaluar di diri orang betul ya di sukratil asna.
itu sok dicoba ku konengna pun wa min imtiqatin inda qada'il hajat. Oke, di mana-mana orang ngompol keur ngisi ulah bari nyingsring ulah bari ngaleho karena yang jalma keur ngisi keur ngompol bari nyingsring ke leho ubutuli abis somam tak ngawariskeun kana tarek budeg tarek bud budeg pamana orang keur ngompol karek diteo keur neken ti luhur diteo na keur ngaluarkeun pamana keur ngising-ngising na liat leho na liat diteo ngaluarkeun ka ti luhur ngaluarkeun leho makanya bisa mata ngaganggu organ tubuh nu aya dina hulu khususna pagendangan ceuli anu ayeuna bisa mata ngawariskeun kana tere budeg. Malam barang dahar keur bari ngobrol atau bari ngising waman akala inda qadaiha ubtuliya bil faqih tak ngawariskeun fakir. Orang ngobrol bari barangakan, orang dahar bari barangakan sekalipun dahareunana dahareun cemilan. Bari ngadahar suruh beak sapiring atau bari ngadahar urang pas tas jajan cilok kali-kali hayang ngising tengah-tengah ngadahar cilok terek diluarkeun bisa aya ngadahar akhirnya dibawa ka jero hiji-hiji kaluarna pas juga cilok itu mata ngawariskeun kana fakir. Oke, di mana-mana orang terqadil hajat ulah loba luak lieu. Ulah terqadil hajat luak lieu. Terqadil. Tak ngawariskeun naon, tak ngawariskeun kana was-was. Kana was-was. Tapi sing khusuk menikmati apa yang keluar supaya orang bisa syukuran ka Gusti Allah. Gusti Allah. Wasal disuhan.